Bismillahirrahmanirrahim. Waqalu mangka marahum abisata. Waqalu mangka musar abisata. Rabbana ya pangeran abisata. Baik muga ngajaukeun Gusti. Wa fi qiraatin sareng saparina bacaanna baik teu make tasdid. Jadi kayak baik make tasdid, kayak baik yang sawarna pembacaan kayak baik make tasdid. Rabbana ya pangeran abdi sadaya baik muga ngajaukeun Gusti. Baina asfarina antara pirang-pirang perjalanan kami, pirang-pirang leuleupaan kami, ila Syami ka negara Syam. Ij'al muga ngajadikeun Gusti amar. Ij'al dan taj'alun. Ij'al muga ngajadikeun Gusti kana itu asfar mafawizan kana pirang-pirang sampalan atau golongan. Lihat atau waru karena gumuluhur itu ahli sabat alal fuqara'i ka pirang-pirang jalma fakir. Biruku birrawahili kuntumparna pirang-pirang kendaraan. Wa hamli zadi sareng mawana bekal. Wal ma'i sareng mawa cai. Fadoturu maka takabur itu ahli sabat an-ni'mata kana nikmat. Wa qalamu sareng ngadalim itu ahli sabat anfusahum kana pirang-pirang dirina ahli sabat bil kufri kalawan kufur. Faja'alna maka ngajadikeun kami hum ka ahli sabat ahadisa kana pirang-pirang caritaan liman pikeun jalma ba'da jauh siman hum ka ahli sabat bidzalika dina eta mazkur atas dicarioskeun mazkur. Wa mazaqnahum jeung bisa kami hum ka ahli sabat kulla mumazakin kana
tafriqin kana sakur-sakur pamisa. Inna fi dzalika sanyana hari itu mazkur antos dicaritakeun al-mazkuru bersama antos dicarioseun la ayatin eta yakin jadi ciri ibron terus nama jadi pitutur likulli sobarin bikin sakur-sakur anu sobar anil ma'asi tina pirang-pirang maksiat syakurin tura anu syukuran ala ni'ami kana pirang-pirang nikmat. Bismillahirrahmanirrahim. Pokoknya maka ngucap arisaba Rabbana ya pangeran arisaya ba'id muka ngajauhkan musti bayna asfarina antara pirang-pirang perjalanan kami ila syami kasyam ija'al ngajadikan kusiha kama itu asfalteh mafawizan kana pirang-pirang sampalan kana pirang-pirang golongan dia tahu walu karena supaya luhur itu ahli sabah halal fuqara ka pirang-pirang fakir dirumu birawahili kutumpakna pirang-pirang kendaraan wa hamdi zari jirmawan bekal wal main sarang saing babatoru maka talang kabur itu ahli sabah nikmatan kana nikmat fadolamu sarang adarolin itu ahli sabah Angkusau kana pirang-pirang dirina ahli sabah bil kufri kufur waja'alna maka ngajadikeun kami hum ka ahli sabah ma'abisan kana pirang-pirang caritaan liman dikejalma ba'ada ada majaukeun simang hum ka ahli sabah bidzalika dina eta mazkur Pamasakna yang misal-misal kami hukam sabah kulla mazafin kana tiap-tiap pamisak Farokna tegas nama misalkan kami hukam sabah Fil biladi yaitu negara Fil baladi yaitu negara Kulla tafrikin kana tiap-tiap pamisak Inna bidzalika sanyana hari yang parantos dicarioskeun al-mazkuru bersama parantos dicarioskeun la ayatin eta yakin jadi ciri ibron terus nama jadi pitutur dikulli sabarin pikeun sakur-sakur anu sabar anu ma'asi dina pirang-pirang maksiat syakurin turah syukuran ala ni'ami kana pirang-pirang nikmat.
Bismillahirrahmanirrahim. Faqalu rabbana ba'id baina asfarina. Artosna maka mereka berkata, ya Tuhan kami, jauhkanlah jarak perjalanan kami, jauhkanlah jarak perjalanan kami. Dan mereka menzolimi diri mereka sendiri, menzolimi diri mereka sendiri. Maka kami jadikan mereka bahan pembicaraan, dan kami hancurkan mereka sehancur-hancurnya. Sehancur-hancurnya. Sungguh pada yang demikian itu, sungguh pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah bagi setiap orang yang sabar, bagi setiap orang yang sabar dan bersyukur, bagi setiap orang yang sabar dan bersyukur. Bismillahirrahmanirrahim. Faqalu rabbana ba'id baina asfarina wa zalamu anfusahum waja'alnahum ahadits wa mazzaqnahum kulla mazzaq inna fi dzalika laayatin likulli sabarin syakur. Ayat ieu nyarioskeun bahwa ahli Sabah, golongan ahli Sabah, penduduk Sabah marangena ngadoa ka Gusti Allah, Rabbana ba'id baina asfarina wa
Maksud perjalanan teh eta perjalanan menuju ke negara Syam. Wa zalamu anfusahum jeung eta jalma-jalma eta ahli sabate ngagaronin ka diri-dirina ahli sabat. Kunaon madolimna bil kufri kufur. Satuluina atuh paja'alna ngajadikeun kami cetus Allah ka ahli sabat teh ahadisan kana jadi caritaan, kana jadi bahan pembicaraan. Wa mazaqnahum kullal mazaq jeung misah-misah ngahancurkeun Gusti Allah. Misah-misah kayak ahli sabate sehingga penduduk ahli sabate nepikeun ka berpisah itu jeung negarana nepikeun ka aya di tiap-tiap negara. Jadi sebagaimana kisah negeri Sabah itu pada awalnya negeri Sabah salah satu negeri yang subur makmur, mencoba sesudahnya memahrifah Jinawi Rafi mencoba sahabat baldatun thayyibatun waradun ghafur. Itu negeri Sabah negeri subur makmur, damai, aman. Itu negeri kaya sehingga kekayaannya melimpah ruah, miliknya dari berbagai penjuru daratan. Itu negeri Sabah. Tapi dengan berjalannya waktu, penduduk Sabah setelah mereka sukses, merasa sukses dalam kehidupannya dikarenakan negerinya menjadi negeri kaya, akhirnya mereka lupa atas semua kekayaan, atas semua kesuburan yang diberikan oleh Allah kepada mereka. Gitu. Setelah negeri Sabah subur makmur, dunia negeri kaya, orang-orang merasa sukses. Setelah ayahnya kesuksesan, mereka itu lupa pada Allah. Itu jadi mencoba saudara hari kesunahan pokok ke Allah. Hari kedua tak kecatungan kehirupna masih kena sederhana. Hari ayu manfaat lupa barang peta Gusti Allah. Ayam diberi kekayaan, ayam diberi kesuksesan, ayam diberi keberkahan. Namun setelah mereka sukses, setelah mereka ada dalam kekayaan, pokok Gusti Allah, yaitu teringat bahwa kekayaan yang dimiliki umarannya adalah titipan dari Gusti Allah semata. Semuanya adalah titipan di Gusti Allah. Semuanya adalah nikmat di Gusti Allah anu dititipkeun ka marane. Maka akhirna usababna pendudukna jalma-jalmana ngupuran kana nikmat di Gusti Allah dan saluran, maka Allah dihancurkeun deui eta negeri Sabah. Dina asal subur makmur kaya raya nu ayeuna dihancurkeun
itu supaya jadi ibroh, jadi ditutur ke jalma-jalma anu memahami kana eta kisah negeri Saba. Jadi cerita negeri Saba itu tadi nama negeri yang biasa-biasa. Dengan berjalannya waktu, eta negeri teh subur makmur, orang-orangna kaya raya, milikna daratan, arete, gitunya arete, ketika jawabannya sukses dina masalah duniawi, kaya raya itu harta loba, rizkina gararampan, gitu. Setelah mereka sukses, itu marahnya sukses, itu pasal negara harus kaya, harus sukses, negara orang harus subur, penuh dengan kekayaan. Itu jadi pantas, namun mereka edek ogenan, namun mereka sokong ogenan, namun mereka kakak ogenan, marahnya sebab negara kami harus kaya. Itu negara kami harus kaya, harus subur, harta harus loba, itu berseluruh orang-orang misi. Gitu. Kosalnya itu mana kesuburan karena nikmat di Gusti Allah untuk menyadari bahwa efek kekayaan pemasihan di Gusti Allah, titipan di Gusti Allah, bahwa efek kesuburan kejayaan kedamaian di negara semata-mata kawasan Gusti Allah, rendah Gusti Allah, maka akhirnya yang negeri Saba dihancurkan di Gusti Allah. Tapi ketika penduduknya menyebar kemana-mana ke tiap-tiap negara, itu gara-gara penduduknya, gara-gara negara hancur, kekayaan melalui harta amaruh, itu akhirnya menyebar ke tiap-tiap negara. Itu akhirnya menyebar ke tiap-tiap negara. Jadi pembicaraan eta negeri Saba teh jalma-jalma di alamatkeun itunya mencoba orang usaha untuk negara subur makmur kaya raya bisa hancur seperti itu. Itu menandakan kekawasan Allah. Allah teh maha kawasa kana ngayakeun, kawasa kana luhurkeun. Itu kekayaan, kesuburan, kejayaan tadi nanti pemasihan Gusti Allah, maka di mana-mana jalan itu bisa menerima karena itu kekayaan. Ucara bersyukur kepada Gusti Allah, ucara berterima kasih kepada Gusti Allah, maka eta kekayaan bakal dicatat oleh Gusti Allah, bakal dicatat oleh Gusti Allah. Jadi contoh keluran itu, jadi bahan pembicaraan, jadi contoh keluran keresakabehna umat Islam itu lain di negeri Saba unggul, di mana-mana di hiji lembur, di hiji negara, bahkan di hiji keluarga itu mereka sudah ada dalam kesuksesan, sudah ada dalam kekayaan, sudah ada dalam kejayaan, sudah ada dalam kesenangan bina masalah duniawi. Maka hati-hati, semakin kita sukses, semakin kita kaya, semakin kita jaya, semakin kita senang dalam kehidupan. Hati-hati kalau kita tidak bisa bersyukurnya kepada Allah, maka semua itu akan dibawa lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kadang bahwa kesaluri jalma bunghar, nya jalma itu bunghar, lalu segala mabea, ya mobilnya untuk dijual, hiji-hiji pakaiannya untuk dijual, lebih khas imamah oleh
boga keluarga. Jadi kekayaan kamu kurang bisa syukuran pada Gusti Allah, maka kekayaan itu akan dibawa lagi oleh Allah. Itu hati-hati kamu kurang bersukses, itu kurang bersukses, ulah pokok Gusti Allah. Justru kudu semakin mendekatkan diri ke Gusti Allah. Harus menyadari bahwa semua ini adalah pemberian dari Allah. Bahwa semua ini adalah pemberian dari Allah. Kurang syukuran, tak begitu kurang semakin sukses, semakin kaya, semakin jaya, kehidupan semakin senang, ilmu semakin bertambah, ilmu harta semakin banyak, itu maka tugas kita harus semakin mendekatkan diri kepada Allah, semakin benar dalam ibadah kita kepada Allah. Itu sebab kalau kurang syukuran karena nikmat Gusti Allah, jangan Gusti Allah, bazi dan aku yakin Gusti Allah kami bakal tambahan karena kami akan. Kamu kurang diberi harta, diberi kenikmatan, diberi kesabaran, nikmat mampu pramawai di mana-mana syukuran kepada Gusti Allah, maka Allah bazi dan aku yakin bakal tambah. Jadi jangan syukuran semakin bersyukur kepada Gusti Allah, semakin ditambahkan harta. Bukan nikmat, semakin bersyukur kepada Gusti Allah, semakin tambah nikmatnya. Jadi semakin tambah nikmatnya. Maka kita harus pandai-pandailah bersyukur kepada Allah atas semua karunia, atas semua anugerah yang telah diberikan oleh Allah kepada kita semua. Bukan cuma kekayaan, bukan cuma harta, bukan cuma jabatan, bukan cuma kejayaan karunia dari Allah. Kesehatan pun yang kita rasakan itu cager ogenan anu kurang dirasakan, eta ogenan nikmat Gusti Allah. Itunya nikmat Gusti Allah. Kurang masih keneh manggi dahar, masih keneh aya kamere tuangan, masih keneh boga duit dan sebagainya. Itu juga adalah nikmat Gusti Allah. Semuanya adalah pemberian dari Allah. Maka dari itu kita harus bersyukur kepada Allah, berterima kasih kepada Allah dengan melaksanakan tugasnya, diantaranya ibadah amal-amal, ibadah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang ngaji seperti kita, mau seperti kita, orang teh kami katakan bersyukuran kepada Gusti Allah atas nikmat Gusti Allah. Nikmat cager dimanfaatkan dipakai ngaji orang, nikmat cager dimanfaatkan dipakai ibadah, nikmat cager dimanfaatkan dipakai berjamaah, dipakai sholat, dipakai wiridan dan sebagainya. Itu hakikatnya orang bersyukuran kepada Gusti Allah atas nikmat yang dipasihkan oleh Allah kepada orang saja. Itu. Maka ini sarina cerita negeri Sabah itu jadi bahan pembicaraan semua orang. Sakabe zaman awal mungkin kaitan negeri Sabah menjadi ditutur menjadi contoh ke negeri-negeri anu sejenak, ke lembur-lembur anu sejenak, ke negara-negara anu sejenak. Itu menjadi contoh. Itu contoh tadina kaya raya, itu antukna hancur berantakan, jalan parisa didit itu makan ke tiap-tiap negara. Wadlamu anfusahu bil kufri jenah-jenah jalla-jalla ahli Sabah. Perlu ahli Sabah wadlamu adaroli malaika anfusahu kabiri namanya bil kufri kufur. Bisa hancurna eta negeri Sabah bisa
didolimi karena dirina ka Gusti Allah bil kufri kufur. Itu diberi nikmat teu syukuran, diberi nikmat teu tumarima, diberi nikmat teu narimakeun, malah sabalikna kalah mengukuran akan eta kanikmatan, maka faj'alna ahaditsa liman wa mazaqna kullal mazaq. Akhirna Allah majadikeun kaitan Nabi sabate kana bahan caritaan jeung kisah-kisah ngarusak ngahancurkeun kaitan Nabi sabate. Tak kejadian eta teh inna fi dzalika ayatin ngajadikeun ciri ngajadikeun pitutur likulli sabarin anil ma'asi dikeun jalma-jalma anu sabar tina maksiat. Hati-hati itu orang orang ketika orang ayat dengan kejayaan tidak akan selamanya jaya. Ketika orang ayat dengan kekayaan ada dalam kekayaan tidak akan selamanya kaya. Itu ketika orang ayat dengan non kesenangan tidak akan selamanya senang. Itu muasalah ya jalma benar masalah anak benar sebab jalma itu bakal diuntungan kumaha di mana-mana geus maot sakabeh hartana moal dibawa kabenaran moal dibawa itu kabenaran kapangkatan kesenangan di alam dunia catamtu bisa dijadikan kesenangan di alam akhirat. Di mana-mana di dunia ilmu senang catamtu di alam akhirat jeung kasenangan seperti di alam dunia. Itu lamun kasenangan bicara kebenaran sakeun itu senang hidup di alam dunia karena dengan kekayaan itu loba harta, loba duit, loba pakaian dan sebagainya senang hidupnya, tapi belum tentu ketika mereka sudah mati itu belum tentu bertemu dengan kesenangan seperti kehidupan di alam dunia. Itu seperti kehidupan di alam dunia. Karena itu kehidupan di alam dunia kehidupan di alam dunia supaya orang papangi jeung kesenangan di alam dunia supaya balik ka akhirat pangiran papangi jeung kesenangan deui maka manfaatkeun kesenangan di alam dunia pikeun ibadah ka Gusti Allah. Itu pikeun ibadah ka Gusti Allah. Diberi kebenaran, diberi harta, diberi kekayaan, manfaatkeun tasarrufkeun eta kekayaan, eta harta dina jalan anu dikaridho Allah supaya dijadikeun serekan ganjaran anu bisa dijadikeun kocoran amal kasayang ke urang ketika urang geus balik ka alam akhirat. Itu. Maka ya wenan tadi Nabi tadi kala ayatin supaya jadi contoh, supaya jadi pitutur pikeun jalma anu sabar dina maksiat, anu sabar dina maksiat. Itu. Jalma anu sabar dina maksiat, artinya sabar dina ngajauhan maksiat, di mana-mana papanggih jeung pimaksiatan teh itu maka manehna menghindar tina eta kamaksiatan. Di mana-mana papanggih jeung perkara anu mantap pidosaeun anu mantap pimaksiateun maka manehna sabar ngajauhan kana eta pamaksiatan. Di mana-mana urang papanggih jeung perkara anu kira-kira pidorakeun wala ieu pidorakeun ieu pidosaeun ieu pimaksiateun. Sanajan hawa nafsu urang ngajak kana ngalaksanakeun kana eta pamaksiatan, ngajak kana eta ngalaksanakeun pidosaeun, maka urang kudu berusaha sabar ngajauhan kana eta pamaksiatan. Itu. Karena lamun urang nuturkeun kana hawa nafsu lamun hawa nafsu urang ngajak kana ngalaksanakeun pamaksiatan eta kana ngalaksanakeun pidosaeun, kana ngalaksanakeun pidorakaeun, maka akhirna diri urang bakal terjerumus kana jalan pamaksiatan. Akhirna
urang bakal menang siksaan Gusti Allah kualatan urang ngalaksanakeun kana pamaksiatan. Syukurin ala ni'ami tur anu syukuran kana nikmat Gusti Allah menjadikeun contoh menjadikeun pitutur berjalan anu syukuran kana nikmat Gusti Allah. Jadi jalma teh mikir ku aya kejadian di negeri Sabah seperti itu teh kurang kana nikmat Gusti Allah, kurang boleh kana diri kurang buka kurang melaksanakan kekurangan maka kurang kemungkinan bakal terjadi kana diri kurang nyata kehancuran dina kehidupan. Itu kehancuran dan kehidupan. Maka kurang kudu pintar-pintar syukuran kana nikmat Gusti Allah. Nu gedena nu leutikna nu lobana nu saeutikna sadaya akhirna eta teh paparin ti Gusti Allah, maka urang kudu pintar syukuran kana nikmat anu parantos dipasikeun ku Gusti Allah ka urang sadaya. Kalisna iman ada ari harta macan boga ari kekayaan macan boga jabatan macan boga urang mah paling berkenan nikmat yang dirasakan urang mah nikmat cager itu nikmat urang bae ngaji itu sebuah naon hidayah dari Gusti Allah. Urang dirasakan bae ngaji bae masantren bae thalabul ilmi itu ngarupakeun hidayah dari Gusti Allah. Itu ta sabab sakur-sakur jalma bae ngaji sakur-sakur jalma bae masantren sakur-sakur jalma bae thalabul ilmi. Berarti jalma anu daek thalabul ilmi, jalma anu daek ngaji, jalma anu daek masantren itu jalma anu menang hidayah dari Gusti Allah. Itu jalma anu menang hidayah dari Gusti Allah. Ya saudara-saudara, may yuridillahu khairan yufaqihu fiddin. Jalma anu bakal dijadikeun jalma halus eta jalma anu daek nuntut paham, nuntut ngerti dan dina ilmu agama. Gitu. Berarti urang teh ku aya daek pasantren teh daek ngaji teh daek thalabul ilmi teh urang teh bakal dijadikeun jalma anu halus ku Gusti Allah. Gitu ta. Sabab jalma anu bakal dijadikeun jalma halus cirina di antarana daek nuntut paham, nuntut ngerti dina bab ilmu agama. Nya daek pasantren mimma daek ngaji daek thalabul ilmi daek tempat mengkubi itu kana papatah-papatah ulama papatah-papatah kiai ngajengan guru-guru jeung sanes-sanesna itu bakal dijadikeun jalma anu halus sekaterang. Tuh ta mudah-mudahan urang panginan ku aya urang daek nuntut paham dina bab ilmu agama, urang daek ngaji daek masantren daek thalabul ilmi, urang sadaya dirasakeun Gusti Allah jadi jalma anu berharga, jadi jalma anu berilmu, jadi jalma anu luhur martabat di dunia akhirat ketika akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sabab yang Gusti Allah yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Jalma anu berilmu bari iman ka Gusti Allah, ku Allah bakal diangkat derajatna, bakal diangkat martabatna, bakal diturunkeun derajatna ku Gusti Allah. Itu mudah-mudahan kemungkinan termasuk golongan eta anu diangkat derajat ku Gusti Allah, ya diangkat derajat ku Gusti Allah ku alasan ulam boga ilmu bari iman ka Gusti Allah. Jadi intina dina ieu cerita teh nyata ahli sabar ngucap atawa nyaur anu bahasana rabbana ba'id baina asfarina wa dhalamu anfusahum wa ja'alnahum ahaditsan. Ahli sabar nyaur maranehna he pangeran abdi sadaya ubi ngajauhkeun
kekufuran. Maka dosa itu waja'alnahu ahaditsa eta alisabate ngajadikeun Gusti Allah ka alisabate kana bahan pembicaraan pikeun jalma anu ngajauhan ka eta alisabate. Wa mazaqnahu kullal mazaq jeung ngahancurkeun Gusti Allah ka eta alisabate ku tiap-tiap pangisah. Artina ta penduduk-penduduk alisabate ku alasan negara lampurna hancur, kekayaan langit, maka alena misahkeun diri masing-masing dikeun aya di tiap-tiap negara. Kejadian saperti ieu teh ngajadikeun contoh, ngajadikeun ciri, ngajadikeun pitutur pikeun jalma-jalma anu sobar dina tiap-tiap maksiat jeung anu syukuran ka Gusti Allah.